Falamma dakhalu maka samang-samang salabat Nabi Yakub sareng para putrana. Maka samang-samang salabat Nabi Yakub sareng para putrana. Falamma dakhalu maka samang-samang salabat Nabi Yakub sareng para putrana. Ala Yusufa Nabi Yusuf alaihi salam. Nabi Yusuf alaihi salam. Ala Yusufa ka Nabi Yusuf alaihi salam. Fi midrabihi dina kemahna Nabi Yusuf. Fi midrabihi dina kemahna Nabi Yusuf. Awa maka ngarangkul Nabi Yusuf. Maka ngarangkul Nabi Yusuf. Dhamma tegasna nangkep Nabi Yusuf. Tegasna nangkep Nabi Yusuf. Abawa ilaihi ka Nabi Yusuf. Ilaihi ka Nabi Yusuf. Abawaihi ka ibu ramana Nabi Yusuf. Abawaihi ka ibu ramana Nabi Yusuf. Abahu tegasna karamana Nabi Yusuf. Abahu tegasna karamana Nabi Yusuf. Wa ummahu sareng ka ibuna Nabi Yusuf. Wa ummahu sareng ka ibuna Nabi Yusuf. Au khalatahu atawa kabibina Nabi Yusuf. Wa qala sareng ngadauh Nabi Yusuf. Wa qala sareng ngadauh Nabi Yusuf. Lahum ka aranjeuna. Udkhulu mangga lalabat sadayana. Udkhulu mangga lalabat sadayana. Misra ka negara Mesir. Insyaallahu mugia Allah ngersakeun. Aminina halna sapirang-pirang anu aman. Aminina sapirang-pirang anu aman. Padakhalu maka lalabat aranjeuna. Wajalasa sarang calik. Saha Yusufu Nabi Yusuf. Ala saririhi diluhureun singgasanana Nabi Yusuf. Ala saririhi diluhureun singgasanana Nabi Yusuf. Wa rafa'a sareng ngaluhurkeun Nabi Yusuf. Wa rafa'a sareng ngaluhurkeun Nabi Yusuf. Abawaihi ka ibu ramana. Ajlasahuma tegasna nyalikeun Nabi Yusuf kanu janten ibu ramana. Ajlasahuma tegasna nyalikeun Nabi Yusuf kanu janten ibu ramana. Ma'ahu sarta Nabi Yusuf. Alal arsy diluhureun singgasana. As-sariri tegasna singgasana. Wa kharru sareng ngudupruk aranjeuna. Ay abawahu tegasna ibu rama Nabi Yusuf. Ay abawahu tegasna ibu rama Nabi Yusuf. Wa ikhwatuhu sareng wargi-wargina Nabi Yusuf. Wa ikhwatuhu sareng wargi-wargina Nabi Yusuf. Lahu ka Nabi Yusuf. Sujjadan kana sujud. Sujudan hinain kalawan sujud ngohor dongkok. Sujudan hinain kalawan sujud ngohor dongkok. Lawad ajab hati lain nendeng tarang.
lawad ajabhatin lain nendeng tarang wa kana jeung aya jeung aya wa kana jeung aya naon tahiyatuhum penghormatan aranjeunna naon tahiyatuhum penghormatan aranjeunna fi dzalikaz zamani dina itu zaman fi dzalikaz zamani dina itu zaman ulang deui wa kana jeung aya kitu dongko wa kana jeung aya itu dongko tahiyatahum eta penghormatan aranjeunna tahiyatahum eta penghormatan aranjeunna fi dzalikaz zamani dina itu zaman fi dzalikaz zamani dina itu zaman wa qala sareng ngadawuh Nabi Yusuf wa qala sareng ngadawuh Nabi Yusuf ya abati hei bapa ya abati hei bapa hadza ari ieu teh ta'wilu ru'yaya eta ta'wil impenan abdi min qablu ti satu acana qad ja'alaha teman-teman parantos ngajadikeun kana itu impenan qad ja'alaha teman-teman tos ngajantenkeun kana itu impenan saha rabbi pangeran abdi haqqan ka'anu leres wa qad ahsana halna teman-teman parantos midamel kasayan itu rabbi wa qad ahsana halna teman-teman parantos midamel kasayan itu rabbi ka abdi ilayya tegasna ka abdi id akhrajani nalika ngaluarkeun itu rabbi ka abdi minas sijni tina tahanan lam yakun tanyarios Nabi Yusuf lam yakul hentonya rios Nabi Yusuf minal jubbi tina sumur takarruman karena ngahormat di Allah takhjala karena supaya teu isineun li Allah takhjala karena supaya henteu isineun saha ikhwatuhu wargi-wargina Nabi Yusuf saha ikhwatuhu wargi-wargina Nabi Yusuf wajaa sareng sumping Nabi Yusuf wajaa sareng sumping Nabi Yusuf bikum kamarane minal badwi ti lembur al badiyati tegasna lembur min badi an naza'a saenggeusna ngaruksak min ba'di ma an naza'at tina saenggeusna ngaruksak afsada tegasna nyieun karuksakan afsada tegasna nyieun karuksakan saha asyaitanu setan baini antara abdi wa baina ikhwati sareng antara wargi-wargi abdi wa baina ikhwati sareng antara wargi-wargi abdi inna rabbi sayaktosna pangeran abdi latifun eta anu maha welas asih lima kana perkara
yasha'u anu ngersakeun mantenna rabbi yasha'u anu ngersakeun mantenna rabbi indahu sayaktasna itu rabbi huwa mantenna rabbi al-alimu eta anu maha uninga al-alimu eta anu maha uninga bi khalqihi kamakhlukna mantenna bi khalqihi kamakhlukna mantenna al-hakimu tur anu bijaksana al-hakimu tur anu bijaksana bi sun'ihi dina damelan mantenna fi sun'ihi dina damelan mantenna wa aqama sareng linggi wa aqama sareng linggi indahu di sisi Nabi Yusuf di sisi Nabi Yusuf saha abuhu ramana Nabi Yusuf saha abuhu ramana Nabi Yusuf arba'an wa ishrina sanatan salami 24 tahun arba'an wa ishrina sanatan salami 24 tahun sab'ata asyarata sanatan atawa 17 tahun au sab'a asyarata sanatan atawa 17 tahun wa kana sareng aya naon muddatu firaqihi waktu pisahna Nabi Yusuf sareng Nabi Yakub naon muddatu firaqihi waktu pisahna Nabi Yusuf sareng Nabi Yakub samania asyarata eta 18 tahun samaniyat asyarata eta 18 tahun au arba'ina atawa 40 tahun au arba'ina atawa 40 au samanina atawa 80 au samanina atawa 80 naonana sanatan tauna wa hadarahu sareng sumping karamana Nabi Yusuf wa hadarahu sareng sumping karamana Nabi Yusuf naon al-mautu maut fawassa maka wasiat itu ramana fawassa maka wasiat itu ramana Yusufa ka Nabi Yusuf ayyahmilahu kana nyandak Nabi Yusuf ka itu ramana ayyahmilahu kana nyandak Nabi Yusuf ka itu ramana wa yadfanahu sareng ngubur Nabi Yusuf kanu jadi ramana wa yadfanahu sareng ngubur Nabi Yusuf kanu jadi ramana inda abihi caket ramana Nabi Yakub inda abihi caket ramana Nabi Yakub maka ngalaksanakeun Nabi Yusuf maka ngalaksanakeun Nabi Yusuf binafsihi kunyalira wadafanahu sareng ngubur Nabi Yusuf ka Nabi Yakub wadafanahu sareng ngubur Nabi Yusuf ka Nabi Yakub sammata di itu tempat summa ada teras mulih deui Nabi Yusuf summa ada teras mulih deui Nabi Yusuf ila Misra ka negara Mesir wa aqama sareng linggih Nabi Yusuf ba'dahu sabarantos pupusna Nabi Yakub ba'dahu sabarantos
Nabi Yakub 23 sanatan 23 sanatan salami 23 tahun salami 23 tahun 23 sanatan salami 23 tahun walamma tamma yang samang-samang satamat walamma tamma jeung samang-samang satamat naon amruhu urusan Nabi Yusuf naon amruhu urusan Nabi Yusuf wa alima sareng uninga Nabi Yusuf wa alima sareng uninga Nabi Yusuf annahu kana sanyanya Nabi Yusuf annahu kana sanyanya Nabi Yusuf la yadumu eta moal langgeng Nabi Yusuf Nabi Yusuf la yadumu ulang di annahu kana sanyanya na kerajaan annahu kana sanyanya na kerajaan la yadumu eta moal langgeng kerajaan la yadumu eta moal langgeng kerajaan taqat maka hoyong taqat maka hoyong naon nafsuhu jiwana Nabi Yusuf naon nafsuhu jiwana Nabi Yusuf ilal mulki kana kerajaan ilal mulki kana kerajaan ad-daimi anu langgeng wallahu a'lam bishawab. Bainal marji wal ma'ab.